pokoknya mah ulah hilap, like, subscribe, and komen. Laras pisan. Mitra kaum dangu, jog anjog ka gardu, tetela masih rame keneh di gardu ronda teh. Jelema angger eta-eta keneh. Mang Arnasim, Bah Acu, Wa Musa, Mang Jai, Jang Eded, malah Pak Kulisi oge aya. Ning eta Jang Anda karak jol. Na leuleur teh ngaronda teh Jang. Menikah karak datang wayah kio ya mengesu wajin arek barahalik atuh. Pak Ici ngabagiakeun setengah maido. Arinu diajak sumarita mah ngadon ngahulang kawas nu bingung. Pogoh pendak sarang abdi dicaket balong yang Husen dicaket balong yang Husen. Pak Ici baru kernaon rek maling lauk. Ih sanes maling lauk abdi mah puge tos uih tinu hajatan. Hajatan. Pogo eta saurna nembe mulang nonton wayang di Bumina Juragan Opa. Cik Mang Arnasim nyelang mairan. Ae. Nah, ada teu hajat Juragan Opa mah. Cik Jang, cik, dongengkeun naon-naon nu geus karandapan ka dieu. Sok diuk. Pak Kulisi jeung nu araya marelong ka Jang Anda. Atuh geus diuk mah derek deuk. Jang Anda nyaritakeun naon-naon nu geus karandapan. Ditek-tek timimiti kaluar ti imah nepi ka waktu harita. Nu ngabandungan carita meniting polohok lain di kieuna. Sakapeung ting kalecrek, sakapeung ting birigi di bangun usieun. Tah kitu Pak Ici, lalampahan abdi teh. Cek Jang Anda mungkas caritana. Pak Kulisi gogodeg, manehna geus bingung. Naon atuh nu karandapan ku Jang Anda dina mangsa harita. Tapi para nenek kitu manehna geus bisa ngarampak naon-naon nu tumiba ka Jang Anda. Tah, dugi ka dinya nya upami telepat mah jejer carita dina episode anu kamari. Kumaha atuh salajengna mitra? Mangga urang barandungan bae kaparayun sadayana. Ayeuna mah purak eta kekeba teh Jang, purak. Pak Kulisi ngareret kana kekeba nu dicecekal keneh ku Jang Anda. Mangga Pak. Lebetna mah biasa we kue lalawuh sakantenan urang opi we sesarengan geura. Cek Jang Anda bari murah kekeba pamahanan tilu hajat. Sarerea pada mencerong penasaran kana eusi kekeba. Gorehel teh eusi kekeba teh pinuh ku sasatoan leutik kayaning cacing kalung lentah hileud bulu bancet gaang boyong bong mah. Malah cacing kalung lentah hileud bulu hileud bulu bancet gaang boyong bong malah langir ge aya. Buntutna centang ciga nu rek nyeureud. Ih naon ieu? Cek Anda ngoceak riwas bari ngalungkeun kekeba pluk meneran pisan kana sirah Bah Acu. Iyong dewek digegel siluman tulung Asim. Si Abah gogoakan minta tulung. Bari Pak Kupis ngeprukeun sirahna nu ramiping pinuh ku cacing. Tulung. Awakna ajrag-ajragan. Waktu bancet ngarayap kana jero kolorna. Atuh rob bade narulungan. Orolo Jang Anda olab tayohna wae inget sada tadi ngadahar idangan teh. Ingat basa tadi ngadahar hidangan dinu hajat.
oek-oek jang anda utah-utahan deui. Golok-gok kaluar getih pacampur jeung bilatung sing arute. Sawareh mah nyarangsang dina baham jeung bajuna. Teila ti harita ngan kulapes bae jang anda kapaehan ngajehjer teu inget di bumi alam. Atuh puguh kabeh nu araya digarduh ka Cidareuwasna ningali kaayaan jang anda nu pikakeungeun. Sararea iji gimbrang tepuguh cabak bingung naon nu kudu dipilampah kaayaan ngadadak geuman comrek tiseun sigal keur di astana nu araya digarduh kabeh ngangsreg ka tengah embung diuk pangsisina. Untungna pakulisi buru-buru sadar kana kaayaan. Cari cing aduh tong noyek teuing bisi jang anda kalayak ya ihna tateh kalakuan kawes lain kolot wae. Cek Pak Ici bari panona mencerong kanu araya. Kerah kumah tuh Pak Ici ya. Itu getih ini kalah lamparan gitu eta deh bilatung ini uyak gitu asang ada karleng deh Pak Lisi. Mang Arnasim cumarita bergigiri digan. Urang mah moal bisa nulungan kasarat siga nama ieu budak teh. Sing ka ditu teang Bah Oma geura sugan bisa katulungan keneh. Pak Ici melong ka Jang Eded minangkanita. Ari nu dititahna kalakah luak lieuk bangun umbung. Gancang teang Bah Oma Eded lain hulang-hulang siga kutoun wae. Pakulisi alias Pak Ici nyentak si Eded. Tong sorang ngeliat tuh Pak. Bisi batur ngobrol di jalan nak. Cek si Eded bari nyengir. Dasar kasebelahan ngomong wae sia gitu. Cik Mang Arnasim batu ayo ngawuran ku keusik. Cungung anjing babau ngelambat naker. Keak-keak manuk koreak di sarada luhurun gardu. Nu araya beki soak tuluy paungku-ungku sieun dipangkaburkeun ku baturna. Kumis pakulisi nu biasana centang oge harita mangaradak ngulapes siga kurupuk kanginan. Kumis nu biasa centang ge harita mangaradak ngulapes siga kurupuk kanginan. Heos telila kambu bau bangke nu digarduh ting arang si hayang puguh asalna. Nasia teh Eded cing atuh keur kieu mah tong wae ka majus euy dasar bujur tengahkan bangku sakolah. Pakulisi molotot ka si Eded. Saha nu majus Pak lain uing dah tah bae acu jeung Mang Arnasim sugan tadi ngahampeuy bubuy hui ge beak sagalampang ewang. Ceuk si Eded dua leuwe arek mewek. Henteu Abah mah henteu ilahing sugan sim. Bah Acu malik ka Mang Arnasim. Keur sararieun kieu mah boro-boro kaduga majus bah. Boa juring sugan. Mang Arnasim kalepasan. Uing genca. Ceuk hiji sorang ngirung ti tukangeun gardu. Nempalan cenah uing ge henteu kitu. Gurubug nu araya digarduh pating gurubug. Lol tina deket tihang ayam haluk bodas kukuncungan. Panona nu dekok gular-gular kanu araya. Irungna dicocokan kapas. Cikikik seri ciciri hilan sorana ngirung pikasieuneun. Gabrug si Eded nu diuk pang deket tan si Eded nu diuk pang deket na kaya tamhaluk ngarontok Bah Acu. Kowowong Abah Acu ngajerit marukana disambar jurig. Pakulisi Mang Arnasim ogen nu sejena geus teu inget di karalakian. Kabeh ngayak-yak bari silih tangkep. Sawareh peting sulusup kana kelek balabaturna. Badis kebo keur jogol. Bulubus wajai asup kana sarung pakulisi. Leungeunna ngagibri gerarampa ka jero samping gap nyabak si Kinangka. Atuh pakulisi kaweur nyagetek nya seueul bakat ku teu katahan sakilat Pak Ici ngagajreng luncat kaluar ti gardu. Barang bang lompat satakerna bari cocorowokan tulung-tulungan.
Tolong, tetangga, tolong, jurik. Nempo ke gedung na lumpat mah siga nu di komando bereyak nu di gardu haluncatan pada heula. Baaju nu geus rarempo ge aring kadorong ku sieun mah be pangelumpat pangtarikna. Awakna nu geus bongkok teh ngaredak ajeg deui. Si Eded nu panglintuhna kekeleuweungan hayang ditungguan. Tungguan kuring. Lumpatna teu bisa tarik. Ngageang pang tukangna geus kitu mah mitra sakedet netra gardu nu tadina breg lir diirik munding edan teh ngadadak jadi tiiseun tinggal Jang Anda nu ngalempreh pikawatirin pada naringgalkeun Jang Anda pada naringgalkeun cag urang tunda heula Jang Anda ayeuna urang kocapkeun pakulisi sanggeus lumpat sakalumpat lampet bari jeung tiba baranting catang ditarajang rungkun disuruduk teh sanyana barang geus anjuk kaburuan imahna ngan gubrag bae pakulisi nembrag panto imahna dorok-dok geblag panto nu geus reod teh sakali nubruk gemeseleng engselna bubuk teh bisa kapuluk deui durug-dug pakulisi ngagusur lomari nu aya di tengah imah abong kajurung ku kasieun lomari nu sakitu beratna teh ukur sagiriwil dipake nutupan lawang panto brag-breg korsi jeung meja dihalang-halangkeun napas tengah hegak bangun nu cape pisan bru satengah mebetkeun awakna ngalempreh dina palupuh ngadege nu brag-breg di tengah imah pamajikanana pakulisi nu talian iwal ti ambu ici nu harita keur meujeuna sare tibra kahudangkeun giak bae hudang terus gesat gesut memenerbukna jurut turun tina dipan jung nang tung leos meuruk ka tengah imah gebeg ambu ici ngarenjag nu lain dikieuna kusabab kasampak di sahareupeunana pakulisi nu talian iwal ti salakina keur ngahegak bangun nutas meunang kareuwas ari kaayaan di tengah imah geus ajak-ajakan siga tas diiri gajah Bapa, nah aya naon ieu teh? Meni blak-blik ieu. Bagandengkeun tetangga, ulah-ulah nah eta panto jadi rujat kitu ulu-ulu. Ambu Ici moloho ka salakina. Tong wa kalau bade tanya Ambu, ieu ti koroka biasa tuus. Cing pangnyokotkeun heula cai, itu kuat hayang nginum. Pa Ici ngararet kalau jadi bojona. Eleh deet Ambu Ici ngaleos nyokot cai enteh tiis. Bari jeung mawa rasa kapanasaran nu lain dikieuna. Cek kana gelas beling cur dieusian cai tina kendi leos deui ka tengah imah song cai herang dina gelas diasongkeun ka salakina sanggeus ditampanan mah ngan leguk-leguk bae cai beak diinum saharita ku pakulisi sanggeus ngarasa rada teteg mah atuh barabat pakulisi teh ngadongengkeun naon-naon nu geus kajadian sakabehna diteteg taya nu dilewatan tah kitu Ambu dongeng bapa teh cenah sareng sena balaka serot gelas urut nginum ditunda dina palupuh ngan ayeuna bapa jadi hariwang inggis yang anda dibawa juri goreng-goreng ge kapadan bapa teh pangkat kulisi desa nu kuduna mah jadi panyalindungan sadaya hari iya buat ninggal kenuker menang musibah Paici mungkas omongan anak kada anak itu atau apa jantan kumaha maksud bapak ayeuna Ambu Ici nanya kalayan daria ayeuna pisan bapak rek nepungan bahoma rek minta tulung bikin ngubaran Jang Anda cek Paici datang pisan tak gitu saya atuh ngan kade sing atus-atus di jalana Bu Ici ngaluyuan kada pemandegan salaki ina ayeuna bapa rek miang lah doakeun sing salamet Bu ret pakulisi Paici magahan beberna jurut kaluar ti imah bari ngucapkeun bismillahirrahmanirrahim sugan moal ayeuna naon sabar jang tungguan cenah cek pakulisi galecok dina jero hatena
Nu lempang teh dipiring ku sora jangkrik, dipapageun ku sora angin, peuting dialokan ku sora londok di kebon ganyong. Nu kadengingan belak-belik belegna sora dampal suku kana taneng. Dicatur lidana di jalan, kocapkeun paici gesila hareupeun Bah Oma. Ari Bah Oma teh nyaeta hiji kolot nu jadi panyalindungan sakabeh urang lembur. Hiji sepuh nu kasipuh ku pangaweruh, tukang tutulung ka sasama bari teu miharep pamulang tarima. Ilmu kalahiran boh kabatinan nyampak, teu inggis mun aya budak atawa kolot nu kena sasakit. Nu kena ku kasakit malah nu diganggu ku lelembutan ge sok waras deui satutosna ditarekahan ku Bah Oma mah. Tah kitu Abah, kajadianna teh malah mah nu sejen oge teh apal kuring mah Abah. Kawasna mah geus barirat ka imahna sewang-sewangan, bari henteu kaluar deui. Atuh karunya taman si Ujangnya. Eta si Ujang anda pada ninggalkan tiga ronda hari gitu mah. Semua nabah numata gitu kuring oge ngarasa karunya hari karinya karunya nama. Tapi lamun seku kuring disusul deui ka gardu, ka gardu ronda, kuring tewasa ku kasieun nabah. Jadi langsung nepungan Abah we gitu teh Abah. Cek pak polisi sasadu tina hal jang anda nu pada ninggalkeun di saung ronda. Rengse cacarita Bah Oma unggut-unggutan, socana peureum jiga aya nu keur dipeleng. Berat ici siluman gagedugna nu ngaganggu jang anda teh. Tapi kitu geus kewajiban urang pikeun tutulung kana butuh. Hayu jang Abah ulang tarekahan sugan Gusti marengkeun. Walon Bah Oma bari ngarengap jero. Mangga mangga ngiringan me abdi mama Abah. Rumaos teh aya katiasa. Nu penting jang anda tiasa katulungan gitu tah. Pakulisi kacida beragna. Aya harepan bisa nulungan jang anda. Sanggeus saged bring Bah Oma kairing pakulisi muruk kagadu ronda. Mokaha jongjon ayeuna mah paici teh teu kaweur sieun diganggu ku jurig deui. Srog duanana tepi ka gardu, kaayaan masih combrek pikasieuneun. Bereh bae ka sampak jang anda masih ngagoler teu inget di bumi alam. Bah Oma silah hareupeun nu ngajolopong, lalaunan pananganana mapai urat-urat mati dina awak jang anda. Mapai urat-urat mati dina awak jang anda. Kabeh disasar bari kurunyam-kurunyam kunyam-kunyam babacaan. Telila curelat teka nyahuan makhluk bodas kukuncungan ngapung kanu luhur kenteng. Riek-riek gardu asa dioyak genkul ini gede. Cirihil nusri luhurin gardu dibarengan sora-sora sejena nupakas nupikasionen. Nempok itu pak polisi ujug-ujug ngayak-yak daya bae bobor kana hayuan. Leungeunna muntang pageuh kana tak-tak Bah Oma. Sing eling jang ici dabacaan kainya. Nanya rek eleh ku setan bolongkotan. Bah Oma ngareret paici. Nu direret asa kagebah terus babacaan sabisa-bisa. Tetela ari sumrah sadrah bari inget ka pangeran mah hate nu loba kasieun teh jadi teteg deui. Jurig pocong teterejel hayang asup ke jero gardu. Tapi siga aya kekuatan rohaka anu ngalimpudan eta tempat. Tiap nembrak awakna ngejaul ka tukang bari ngejerit panas-panasan. Pak polisi nuker bebecaan kabengbat ku eta kajadian. Panona molohok nempokeun pocong nuker adu-adugan. Treup panona patitip ser-ser kana awak peci asa aya nu ngeheap.
makhluk bodas ngarubah wujud saharita jadi cahaya beureum ngagebur mentak serap seot cahaya beureum asup miraga sup makana awak paici kerejet-kerejet awak paici jadi jegreg hareuras panonna bolotot ukur nyesakeun bobodasna wungkul gek diuk yang hareup kepala bah-bah omah bage ajurik nyukeur nyeuy wuri nah can puas andika nyiksa incu kaula abah omah ngagerendeng kula can puas lamun eta manusia can kabawa ka alam kula pakulisi ngagak-gak sorana jadi robah ngagerempi kasieuneun Ramona tutunjuk kepala bajang anda nu kapiuhan kene naon kesalahan incukula naon kesalahan incukula eta manusia geus camplak ngomong napi kanyerieun satadina kula keur ngadodoho jabang bayi dina kandungan bojona ayeuna mah wayahna rek dibawa duanana pakulisi ngagak-gak deui bangun nusuka nakranan sakabeh makhluk telepas dina kasalahan komodai bangsa kulanu teu bisa awas ka bangsa andika kukitu nahampura incu kaula cinggora mulang tong ganggu deui ka bangsa kula bah oma sesauran ancad naker teu bisa eta jelema rek dibawa ku kami malah lain maneh nungkul bakal loba manusia lian anu rek dicokotan haha pikeun jadi bala di nagara kaula tetela bedegong andika manya yeuh mun teu bisa dilemesan kapaksa ku kula ngayakeun tindakan bah oma ngarekepkeun silana lambeuna gegere nyeman maos ayat-ayat Quran bret-bret pananganna bah oma diadu jeung leungeun paici kesang ngagaraja tina awak duanana bah acu jeung makhluk nu nyicingan warugap etanon bah oma jeung makhluk nu nyicingan warugap paici keur ngerahkeun kasaktena masing-masing terduanana ngageget ngagelter cahaya beureum mapai tina awakna paici tepi kana pigeulang dipapak cahaya bodas tina pananganna bah oma beleduk dua cahaya bentrok bah oma ngahanju nahan eungap dina dadana aya meni eungap pisan meni rek ngaperanjuk terus kaluar getih ngalembereh tina sira-sira lambeina ari awak paici kapangpengkeun gugulitikan ka handapeun tangkal jengjeng ser haseup hideung kaluar tina waruga paici hiuk dipapak ku cahaya bodas nu kaluar tina pigeulang bah oma beleduk sora leuwih rongkah batan tadi bur haseup hideung ka duruk ku seuneu nu ngabebela jerit-jerit aya sora minta tulung awuhan pating saleor dibawa angin nu teu eureun ngagalebu pangeusi lembur harudang kagareuwahkeun ku sora nu ngajerit tapi parandene kitu sakabeh oge ngarep-hep eueun wani kaluar di imahna komo balad-balad napa kulisi nu tadi bareng ngaronda mah geus eueuh batang irungna tayuhna mah terus ngadempes sakabeh warga lembur ngaringkep maneh bari ngadedengekeun naon nu keur kajadian mitra kaum dangu meunang waktu sapanyepahan lila-lila mah sora nu jejeritan teh jep-jempe bareng jeung pareumna seuneu nu tadi ngabebela kayaan mulang sebihara bihari deui brai bah oma muka socana ngagarentes alhamdulillah bari ngusap pamenteuna kepoh niupan embun-embunan jang anda ditiupan sebeberapa kali bari mapatkeun ajianana brai nu kapiuhan teh beunta terus runcang riceung bangun nu karak kudang sare tas emut jang anda bah oma mencolongkan anyar hudang da teu sawios-wios abdi mah iya teh bah oma dugi ka dieu kumaha ieu teh dupi ieu teh di mana abdi abah tayuhna wae jang anda can kumpul pangajianana kan caritana mah urang pedar mun geus teneh ayeuna mah urang tulungan heula pa ici walon bah oma bari jung nangtung terus ngadeukeutan ka pakulisi kepoh-kepoh pa ici ditiupan korejat hudang teu sakara-kara alhamdulillah ku pitulung gusti urang salamet pepejeh ti abah kaharep ka de maraneh kudu bisa ngajaga letah
sasanget-sanget na leuweung leuwih sanget sungut urang. Sing inget nu gaib teh aya nyata dadamelan anjeunna keneh. Lain ka dipikasieun tapi pikeun nambah kaimanan urang kan lumantenna. Ceuk Bah Oma pepujeuh kalayan Darya. Mitra kaum dangu tekarasa nyeralekna wanci dina peuting harita. Telira balebat sumirat ting barasa ti belah wetan. Disusul kuno adan subuh ngalang laeng mata tembes kana ati. Caturkeun isukna rebun-rebun keneh. Panon poe meletek ti belah wetan, cahyana beureum sumirat lir kingkilaban mayangna nyaangan langit. Mawa harepan anyar keur sakabeh makhluk nu kepelendang di alam dunia. Pepedut nu kandel nyesakeun ciremis nu ngagerendang dina tungtung dang daunan, tingkar celak murag masuhan endah na alam lembur. Sora hayam kongkorongok patembalan ngahudangkeun pangeusi lembur sangkan geuwat sacabakna nutatanen geus sayagi maranggul pacul ting araleut meuru ka sawahna nu daragang tatan-tatan nyagi kendaganganna barudak nu rek sarakola paciweuh nyiapkeun kaperluanna sawareh rame digambreng ku kolotna. Ti harita lembur cireundeu aman tara kacaritakeun aya kajadian nu pikasieuneun deui. Pangeusina jongjon sacabakna nutani mukni mukti nu dagang senang kana ibadah tumarinah estu tengtrem nu nyicinganana. Sakitu nu kapihatur tangtos seueur lepat boh entep seureuhna boh linjiranana oge caritan oge cara madarkeunana ciri sabumi cara sadesa jawadah tutung biritna sacarana luhur saur bahe carek manganggeun dadi hapunten nu kasuhun atur nuhun kana panatus setia maos manco ieu pedaran kembang pinetik sinebaran sari tutup lawang sigotaka permios.